Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. A'udzubillah. Bismillah. Alhamdulillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma fasholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa man tabi'ahudah ila yaumil qiyamah, amma ba'd. Faya ayyuhal hadiratun usikunna wa nafsi bitaqwallahi faqad fa'asal muttaqin. Hadirin, hiji bukan di mana? Hadirat anu aya di payunan sadayana. Kan hadirin maka ngomong megahnya. Alhamdulillah dina kesempatan menuju kana siang dina dinten ayeuna urang sadaya tiasa patepang bersilaturahmi dalam maya acara taklim Thalabul Ilmi. Semoga pertemuan ini menjadikan satu wasilah kita semua mendapatkan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Sholawat dan juga salam tidak terlepas semoga tetap tercurah kepada baginda kita Nabi Yuna yang agung, Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta keluarga, sahabat dan juga pengikutnya. Semoga kita semua ditetapkan menjadi bagian di antara umatnya yang akan mendapatkan syafaatul udzma. Semoga pada saatnya kita semua ada dalam lindungan ridha Allah Subhanahu wa taala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Sekarang masih di dalam bulan Rajab. Masih Rajab ya nantinya. Kurang geuningan sok ngadongkeun kan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa balighna Ramadhana wa hasil maqasidana. One more, guys. Kalau orang ada gagas lagi katanya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa balighna Ramadhana wa hasil maqasidana. Coba sekali lagi nya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa balighna Ramadhana wa hasil maqasidana. Upami ninggalkan anadom anu nembe ya. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'bana wa balighna Ramadhana wa hasil maqasidana. 3 bulan dalam surah Taubah ayat 36. Inna iddatash syuhuri 'indallahi 12 syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ardh minha arba'atun hurum dzalika dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. Allah
sebelum menciptakan langit dan bumi, ya, sajacan langit sareng bumi diciptakan, Allah sudah merencanakan bahwa di dunia akan terjadi perhitungan untuk menjadi patokan manusia, yaitu bulan. Bade ngetang tina perputaran matahari, bade ngetang tina perputaran bulan, itu cuma berbeda nama. Upami perputaran matahari disebutnya tahun naon. Ai matahari bahasa Arabna Samsun, berarti tahunna tahun Samsiah gitu dina bahasa Arabna. Upami bahasa kerenna nyaeta nu disebutkeun Masehi kulantaran penghitungan daripada Isa Al-Masih gitu kan. Upami nu ngetang tina perputaran bulan disebutna Qomariyah, kulantaran bahasa Arabna bulan teh Qomar tuh. Maka lamun aya Kang Qomar, Kang bulan. Nah, jadi Qomariyah, baik itu Samsiah ataupun Qomariyah, perhitungannya tetap 12 bulan. Nah, upami Samsiah dimulai dari bulan Januari, diakhiri Desember. Kalau Qomariyah beda cara menang gaji di bulan Qomariyah. Qomariyah itu dimulai dari bulan. Apa dengan sok pawe obor? Dari bulan Muharram kan? Diawali dari bulan Muharram, diakhiri beda cara menang gaji di bulan Muharram karena ini. Diakhiri dengan bulan Dzulhijjah. Jadi bulan Dzulhijjah itu bulan Desember, Ramadhan Al-Masih namanya. Dimulai dari bulan Muharram, diakhiri dengan bulan Dzulhijjah atau diurang disebutnya bulan Rayagung. Diurang kan disebutnya bulan Rayagung. Nah, lamun cek orang Jogja mah gede, kan? Sama dengan bulan Muharram itu Syura kan sebenarnya. Nah, maka perhitungan dari 12 bulan itu kata Allah minha arba'atun hurum. Dari 12 bulan itu ada 3 yang dibedakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, di antaranya yang 4 itu 3 beruntui. Rajab, Sa'ban, sareng puasa tanapi Ramadan. Makanya nah ada ayat tadi. Allahumma barik lana bi Rajab wa Sa'bana wa baligna Ramadana wa hasil maqasidana. Karena 3 bulan ini berturut-turut Allah memuliakan manusia kalau mau memanfaatkan 3 bulan itu. Ya. Dari bulan Rajab, bulan Sa'ban, bulan Ramadan, kalau orang mau memanfaatkan maka di sana ada kemuliaan. Pertama bulan Rajab. Dalam surah Al-Isra sudah jelas mengenai riwayat Isra Mi'raj ya. Isra Mi'rajna Kangjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haula linuriyahu min ayatina innahu was samiul basir. Nah, subhana maha suci alladzi dat Allah anu gitu. Jadi subhanalladzi maha suci dat Allah anu asra. Kalimat asra itu kan disebutna dina tasrif, kalimatnya itu mutaan tina kalimat saro. Kalau saro berjalan, tapi kalau asro memberjalankan. Jadi berjalan sareng ngajalankeun gitu. Maka lamun ingat
Subhanalladzi asra, maha suci dat Allah yang telah menjalankan. Nah, ibu bercatat teu upami Kangjeng Nabi Isra Mi'raj naik duit ke langit di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sampai ka naik ka langit bercatat. Dasarna naon? Karena iman. Hah? Karena iman. Karena iman. Oke, kalau ibu iman jawaban anak karena iman betul. Logikanya, orang biasa percantan kan harus dengan logika juga ya istilahnya. Apakah kita harus percaya? Betul harus percaya misalkan. Logikanya kumaha? Karena ada surat al-Isra itu kita mau dirikan sholat. Nah, itu karena iman kan? Ya. Nah, kalau logika. Nah, iya bu. Tumilah di bumi ibu. Nepi ka Jakarta mungkin tuh. Mungkin saja. Nah, mungkin karena usaha. Ini mengaku ku ibu, namun ya. Tumilah di bumi ibu, ayeuna aya di Monas. Itu lamun numutkeun kana perhitungan istilah tema logika itu jelas nggak mungkin. Kalau si Tumilah itu berjalan sendiri, kan nggak mungkin. Ya, ngurilingan kasur wae geripu. Ya. Tapi bila mana eta Tumilah nyelap dinu jaket, jami nu ngawe jaket, nah angkat ka Monas. Jaketna di Monas dibuka, digantungkeun si Tumilah keluar, wih ini Monas. Cek si Tumilah. Ya. Ningalian Monas, setelah itu si Tumilah masuk deui kana jaket. Jaketna dipake deui, dibawa pulang deui ka dieu. Bebeja ka bapak dona anak misalkeun Kang Tumilah. Abdi tadi geus di Monas. Betul sia bohong, moal percaya. Nah, karena naon? Karena berjalan sendiri itu tidak mungkin. Ya. Tapi karena dia berjalan dibawa oleh orang yang pakai jaket tadi, maka sampailah ke Monas bisa pepek dalam waktu sehari. Kalau menurut dia itu nggak mungkin. Nah, Nabi pun seperti itu. Ya. Di logikanya kalau Nabi berjalan sendiri itu mustahil. Karena yang namanya manusia punya kemampuan tersendiri. Kamu sampai naik langit, naik 1, 2, 3, 4, 5, 6 sampai 7. Bahkan sampai Sidratul Muntaha, Mustawan, Rob, Hadiatul Kursi. Itu gak mungkin. Tapi karena asro, ya, asro itu ngajalankan, berarti Nabi itu cuma sebagai boneka, cuma sebagai wayang lah mencek dalang teh mah. Kudalang misalkan digerakkeunnya gerak, kudalang teu digerakkeunnya teu, sama urang oge sebagai wayang. Lamun urang digerakkeun ku Allah, urang bisa bergerak. Tapi tatkala kita tidak digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kita tidak mungkin bisa berjalan walaupun kita masih punya kaki. Da kulantaran naon? Kulantaran mapah sanes sampean. Mapah itu karena rahmat ya Allah Subhanahu wa taala. Banyak orang yang tidak bisa berjalan tapi kakinya utuh. Ya. Kalaulah misalkan tangan ini tidak digerakkan oleh Allah Subhanahu wa taala, berarti dengan rahmatnya tidak mungkin kita bisa memegang. Walaupun misalkan tangan masih utuh, banyak orang yang tangannya utuh tapi tidak bisa memegang apa-apa. Kenapa? Karena rahmatnya Allah tadi digerakkan. Nah, maka baginda Rasul juga seperti itu. Begitu baginda Rasul diangkat wa Allah Subhanahu wa taala, maka kalimatnya asro bukan saro. Nah, itu muta'ad disebut nanti. Asro, subhanalladzi asro bi abdi. Bi abdi itu satu orang. Kalau bi ibadi baru beberapa orang. Karena kalimat abdun dengan ibadun sepertos Rasul sang Rusul. Upami Rasul itu satu, tapi upami Rusul itu banyak. Misalkan ya Rasulullah salamun alaik, salah banyak. Istilah tema ini disebut pirang-pirang hari salam ka saurang.
Ya, misalkan gini, ibu bisa sekalian salam khusus untuk mbak atau nyamannya cek beda ya agak main. Oh, itu karena tarik ibu-ibu nanya pas ada salam ke saurang. Nah, maka ya Rasulullah. Rasul itu satu kalau kalimatnya Rasulullah. Ya Rasulullah salamun alaik. Ya Rasulullah Muhammad, keberkahan dan keselamatan untukmu satu orang. Dari ibarat itu sami. Upam ibu marhaba. Ya, misalkan sama asal badannya ibu. Nah, asal. Ibu misalkan nggak asal badannya. Kan ayah awakan gininya gitu. Abadul imla bismillatil aliyah. Nah, itu kan rupa-rupa. Ayanu sallallahu alaihi Nabi ayatnya sallallahu alaihi ayatnya sallallahu alaihi sayyidina Muhammad ayatnya sallu alaihi ayatnya salli alaihi ayat dia mana? Anu sallallahu anu sallu anu salli sallu alaihi itu. Nah, misal abtadiul imla bismillatil aliyah mustadiran faidul barakati ala ma ana lahu wa ula. Naon hartosna? Nah, iya ya Bu. Sekali. Begitu abtadiul imla bismillatil aliyah abtadiu saya memulai al-imla dengan membacakan imla itu kan ngadikte kan ya membacakan secara istilahnya mas sedikit-sedikit bismillatil aliyah dengan menyebut nama Allah yang maha tinggi sallu alaihi maca sholawat marane aya teu macana Iya. saha mustadirun faidul barakati alama anallahu wa aula maca sholawat marane ayat itu bacaan ayat ulangi supaya status ya abtadiul imla bismillatil aliyah kan jawabanna ge sallu alaihi lamun cek artosna teh jadi kieu abtadiul imla bismillatil aliyah maca sholawat marani mustatirun faidul barakati ala ma ana lahu wa ula maca sholawat marani aya teu maca hartosna sallu alaihi teh itu Bu. Jadi begitu ibu maca sallu alaihi hartosna teh maca sholawat marane aya teu macana? Aya. Saha? Yang itu. Masa aya? Coba sekali lagi. Kalimatnya supaya lebih paham kan? Ya. Abtadiul imla bismillatil aliyah. Kalau dengan bahasa Indonesia misalkan ya. Abtadiul imla bismillatil aliyah. Silahkan kamu baca sholawat. Ya itu hartosna. Mustatirun faidul barakati ala ma ana lahu wa ula. Silahkan baca sholawat. Ayat. Ayat itu macamnya. Ya, itu buat jadi cek malaikat teh nita we maca maneh teu untung teh didegungkeun bukan. Untung teh didegungkeun ge. Kan kalimat solu dengan kalimat soli itu berbeda. Kalau solu itu menyuruh kepada hadirin yang ada. Kalau soli menyuruh kepada satu. Siapa yang punya sholawat? Allah. Berarti kalau sholli alaihi, ya Allah turunkanlah rahmatmu kepada baginda Rasul. Itu Salah ya? Hah? Ente salah kan leres. Ente salah ini mataranya lah Bu. Kan leres gitu aja. Nah, jadi alangkah lebih
baik bila mana dengan kalimat sholli alaihi. Karena dalam Al-Qur'an coba ya ayyuhalladzina amanu innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu. Siapa yang menyuruh? Allah kan? Surah Allah. Ya ayyuhalladzina amanu shollu, hei kamu sekalian orang-orang yang beriman membaca sholawat kamu sekalian, kan itu kata Allah. Nah ini orang mewah macana tuh ayat. Nah, maka begitu ya ayyuhalladzina amanu shollu alaihi wasallimu taslima Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Betul kan? Cek kalau tesok nu iman baca sholawat, begitu beres ayatnya tahu udah langsung Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Cek Allah benar. Sering dulu tadi baca sholawat coba lingkat maning. Ya, jadi sholli minimal itu sholli. Yang lebih baik misalkan sholli wa sallim alaihi, sholli wa sallim alaihi, yang jelas alaihi didinya rujuk atau istilah jamak tujuan lampatnya itu jelas istilahnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah itu kalimat antara kalimat mufrad dengan kalimat jamak sama seperti tadi. Subhanalladzi asra bi abdihi beda dengan bi ibadihi. Nah, saya yakin, saya percaya bahwa betul baginda Rasul itu melaksanakan Isra dan Mi'raj. Kenapa? Karena pertama yang menjalankan Allah Subhanahu wa taala, dan yang kedua tidak ada nabi yang lain yang melaksanakan Isra Mi'raj, cuma baginda Rasul. Kenapa? Karena lafadznya bi abdihi, satu hamba Allah. Satu hamba Allah yaitu baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan Subhanalladzi asra bi abdihi laila, berarti laila itu perjalanan malam kan ya, maka kalimat asranya juga memang berjalan malam karena beda berjalan siang dengan berjalan malam itu dina kalimat bahasa Arab itu memang berbeda ya, enggak salah teman. Berbeda tujuan maka berbeda lafaz gitu. Nah, laila dari mana? Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Masjidil Haram di mana? Masjidil Haram di Mekah. Di Masjidil Aqsa Palestina. Dari Mekah ya, ke Palestina itu kan berarti berbeda negara ya. Negara Mekah istilahnya dengan negara Palestina itu negara yang berbeda, berjauhan. Perjalanan sekarang kalau misalkan orang yang melaksanakan ibadah haji itu kan cuma sampai Medina, untuk sampai Palestina ya. Paling aya oge anu program berikut program istilahnya ya anggaplah vakansi, piknik, jarah mungkin gitu istilahnya mah. Dan itu mah kembali kepada tujuannya nya. Upami kurang tujuannya bade piknik najan cek paripaos teh mah ka tempat nu mulya tata piknik. Tapi kalau kita tujuannya ziarah, walaupun ke tempat bukan tempat ziarah, ke tempat piknik lah, karena niatnya sudah ziarah kan, tetap ziarah. Maka innamal a'malu binniyat. Ya. Wa innamal likulli imri'in ma nawa. Orang itu tergantung bagaimana niatnya. Kalau niatnya baik, nah saya akan mendapatkan kebaikan. Najan ka kuburan anu aya di dieu niatna jarah-jarah, tapi najan ka kuburan lamun niatna nadran nya nadran teu meunang jarah. Tentu aya di bahasa Arab nadran gitu nya. Tapi ziaratul qabri istilahnya ziarah kubur. Nah, maka misalkan ada orang yang kan aya dina misalkan ajakan ya. Kalau mau ikut program kami beribadah haji, pulangnya kita mampir di misalkan di Palestina atau misalkan mampir di mana. Kalau umroh kan rata-ratana ke Mesir heula, di
istilah teh mah di Mesir aya anu langsung aya oge anu masih kena singgah dulu istilah teh disebutkeun transit itu lumayan 1 hari ge lah cek bari paosna tiasa ameng gitu. Nah, karena misalkan judulnya bukan ziarah tetap kita tidak akan mendapatkan pahala ziarah karena itu tetap kembali kepada niat kan. Nah, Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa itu memerlukan perjalanan yang begitu lama. Lami pisan. Secara unsur manusiawi itu tidak mungkin bisa ditempuh dalam jangka waktu yang sangat relatif sebentar. Karena baginda Rasul itu berangkat ba'da Isya, pulang kubaila subhi. Pulang itu sebelum adzan subuh. Jadi berangkat nak ba'da Isya, pulang sebelum sholat subuh. Kan tidak mungkin dengan jangka waktu istilah tema yang sesingkat itu. Kalau berjalan sendiri udah enak gila simkuring karena tukang jarah kapungkur tidak pernah mengenal tuh gaduh artos jeung teu gaduh hati upami hoyo jarah teu gaduh artos sampai angkat tangan kantos jarah anu paling terakhir itu berarti nyan sebatkeun teu terakhir teuing sih istilah teh mah simkuring mapah ti Bandung sampai Pamijahan. Jadi berjalan kaki di Bandung pada subuh. Di Bandung itu pada subuh di Cicadas terasa sampai ke Pamijahan itu hari maghrib besoknya. Itu. Jadi sehari ayeuna sampai tengah malam istirahat. Begitu pagi setelah sholat subuh berangkat lagi sampai ke tempat ke Pamijahan itu maghrib. Begitu datang pas adzan maghrib langsung ke masjid Saparwadi. Berarti kan membutuhkan waktu lebih dari 24 jam. Tapi lama dibuka Agus ya, paling membutuhkan waktu cuma 4-5 jam. Kan kelipatan yang sangat berbeda. Kenapa? Karena ada yang membawa. Kalau saya berjalan seperti itu, tapi kalau saya dibawa ke supir bus, alhamdulillah angkat we ti dieu tabu salapan tabuh tilu maksimal gawetos dugi bisa ka Pamijahan berarti cuma sakedah karena ada yang membawa. Nah baginda Rasul juga seperti itu. Dari Masjidil Haram berangkat kalau sendiri mustahil sampai ke Masjidil Aqsa, apalagi sampai kembali lagi itu mustahil karena aya nu nyana nyata ku malaikat dina ringkasna perjalanan dina kita bayi nama ringkas perjalanan antara Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa itu Nabi melakukan perjalanan itu sholat 5 kali. Jadi sholat itu 5 kali Kanjeng Nabi. Kenapa Allah memberikan satu gambaran bahwa Rasul diberikan satu perintah oleh Allah Subhanahu wa taala perjalanan dengan melakukan sholat. Kan Injil soal malaikat Muhammad turun sholat aja. Kanjeng Nabi sholat. Terus beres berjalanan deui turun aja, sholat aja. Kanjeng Nabi sholat. Berjalan deui, dihitung itu perjalanan itu 5 kali sholat sampai Masjidil Aqsa. Di antarana anu istilah teh mah ka bengaun istilah teh mah kasinggahan ku Kanjeng Nabi pikeun ngalaksanakeun sholat itu thayyibah. Anu sekarang jadi Madinah. Teras deui sajaroti indah sajaroti Musa itu Madian. Teras deui nalika Kanjeng Nabi angkat ke satu tempat itu Gunung Tursina di mana Kanjeng Nabi Musa diangkat ke Allah Subhanahu wa taala menjadi seorang nabi. Teras deui Turjita. Teras deui akhirna Masjidil Aqsa. 5 kali pelaksanaan sholat. Nah, yang istilahnya mah 5 ieu kan hiji gambaran dari Allah Subhanahu wa taala di mana Rasul menerima perintah itu 50. Ada 50 teh anu pertama dibasikeun ka Rasul teh 50 rakaat atanapi 50 waktu. 50 rakaat. Ayeuna jadi 17. Nah, urang balikan deui we. Aya biasa, aya jeung emak-emak mah kudu kieu. Ya. Jadi Nabi itu menerima perintah pertama kan begitu sampai Masjidil Aqsa naik ke langit ke-1, ke-2
Istilah tema sampai 7 naik deui sampai ka ayunan lah istilahnya jeung Allah Subhanahu wa taala. Ku Allah kan piwarang. Muhammad 50 kewajiban melaksanakan sholat. Tah nu 50 teh 50 rakaat atanapi 50 waktu. 50 waktu. Jadi robahnya. 50 rakaat 50 waktu. 50 rakaat. Ari ayeuna ayeuna jadi 5 rakaat teu. Nah, itu dituna 50 rakaat jadi 5 waktu. Jadi dulu itu Kanjeng Nabi itu diperintahkan oleh Allah itu 50 waktu kali sholat. Ya kan logika kan itunya. 50 turun jadi 45, turun jadi 40, turun jadi 35, turun jadi 30. Sekarang jadi 5 waktu kan. Berarti dulu oke di Allah teh 50 waktu. Ya, jadi 50 kali pelaksanaan sholat bukan rakaat. Satu waktunya mungkin 2 rakaat itu mungkin kan. Cuma Allah menyuruhnya 50 kali itu bukan rakaat. Maka sekarang jadi 5 kali waktu kan. Walah. Teu kabayang kalau bukan karena jasa saha sampai bisa jadi 5. Jasa siapa dulu? Kan Nabi menerima tuh. Nabi sampai merubah dari 50 sampai jadi 5 nu ayeuna beujeng 5 ge ripuh. Jasanya kan Ya kan malaikat Jibril ngatur kan. Ame jelas we. Soalnya naon nomor ajaban minang tapi rada teu arapal keneh gitu kan. Nah, malaikat Jibril ngatur. Sampai ka payunan Allah. Ya Allah, mangap. Malaikat Jibril turun. Nabi berhadapan dengan Allah. Nah, akhirnya begitu Nabi berhadapan dengan Allah, saur Allah, Muhammad, aku perintahkan kepadamu dan umatmu untuk melaksanakan sholat 50 waktu atau 50 kali waktu. Kata Nabi, saya terima. Nabi teh 50 tapi nah jadi 5. Tak nu ngarobah tina 50 jadi 5 desa. Dah? Nabi Musa alaihi salam. Nah, kan gitu. Begitu nampil 50 ditampi ku Kanjeng Nabi. Nabi turun ke langit ke-7 lah gitu langsung. Nah, begitu Nabi turun ke langit ke-7 pernah jeung Nabi Ibrahim. Saur Nabi Ibrahim mafaradallahu alaika ya Rasulullah. Apa yang Allah fardukan kepadamu hai Rasul? Saur Nabi Ibrahim, saur Kanjeng Nabi khamsina sholatan 50 kali waktu sholat. Saur Nabi Ibrahim, yes. Gitu. Jadi saur Nabi Ibrahim mah bagja aja. Nabi berkomentar. Turun ke langit kagenap. Begitu turun ke langit kagenap, Kanjeng Nabi pernah jeung Nabi Musa. Kan Nabi Musa di langit kagenap. Saur Nabi Musa, ma faradallahu laka ya Rasulullah. Apa yang Allah fardukan kepadamu? Saur Nabi khamsina sholatan 50 kali waktu sholat. Saur Nabi Musa tawar. Nah, inna ummataka ad'afu umat anjeun teh Muhammad umat panglemahna. Disebut nage umat panglemahna, umat abdi teh umat pangkuatna. Nah, tinggal di Al-Qur'an. Dina Al-Qur'an, ya bani Israil guru nikmati allati an'amtu 'alaika wa ani faddaltukum 'alal alamin. Sesungguhnya aku telah memberikan keutamaan dari semua yang ada di muka bumi ini. Bani Israil teh jalmi nu dileuwihkeun sakala rupina geus teu kuat. Komo umat anjeun Allah
Muhammad diberi nyeri tuweur saeutik ge eureun. Rakaat diberi rada loba dibanding-banding. Ya. Ai di ditu ke tarawih teh sok sabaraha? Abdi mah 2 tuh di abdi dinya mah 11. Nya mending 11-nya enteng tuh. Karek dibedakeun saeutik geus langsung pulang lili. Hitung-hitungan teh ka mana? Begitu beres mending dina sebelahnya, baru 11. Aya pengumuman. Dina 23 bisa kamari bagi sembako. Oh gitu. Itu ada 2 kilo. Beda aya sembako kadang-kadang kita eta salat. Nya hitung-hitungna ditunggu jadi jemaah sembako we sugan mah ieu. Tuh aya kalana kitu Bu. Nah margina ada aful umat yang lemah. Alah boro-boro minggu dibere ripuh, dibere bunga we. Jangan eureun salat. Iraha keur pangantenan. Panganten duanana, indung bapa duanana teu sarolat. Ari nu ngadoa barokallah, semoga Allah memberikan berkah. Cek Allah nyi. Ya, karena saya langsung sok nikahkeun. Ya, saya kan petugas dari kamu. Tidak belum kenalan, Sir. Nah, Kenal kata saya. nah itu saya dulu Bu, sewaktu saya nikah begitu beres saya wudu karena udah jelas datang waktu sholat saudara nu ngahias atus nang keriweuh deui senang kumaha deui ngadangdosan abdi bade teh hayang didangdanan abdi boneng sholat teh bae da tamu moal nah hanya teu dangdan moal anger we amplopna mangga anger kitu nya da moal Bu di bumi nyanak amplop nyanak amplop teh nyanak da bohong teu nyanak mah nyanak amplop itu dangdan balik deui moal anger hapus karena gentong gitu kan. Nah, akhirnya sing kuring ngalaksanakeun sholat. Ari pun bapak jeung pun biama karena kaleresan ya memang kan pun bapak oge sami petugas di KUA pun kampung teh pensiun tahun 75 ya. Pun bapak karena kondisina sepuh pun biang stroke istilahnya nuju sim kuring nikah teh. Da sim kuring nu ngagoso da isana anu ngadorong kursi rodana oge. Maka pun biama teu kieu lami janten wi. Dingantos saya pun lanceuk kitu anu ngantosan jeung sim kuring salat ku lanceuk salat biasa. Begitu pun bojoh nu teu. Salat nih. Ayeusna kumaha? Nya eta mah terserah tinggal mah naon hesena teu cinta pake clean. Nya bersihan pokokna mah salat. Angke we lah nya. Aku makarap masih gitu nya. Ya, akhirnya teh sampai jam 2:30 geus ieu da kamu moal malaya ujungna. Sedengkeun urang ngadoakeun minta barokah. Sementara barokah yang kita pinta yang akan memberikannya dijauhi. Ya kan yang memberikan berkah Allah. Kita yang meminta berkah. Tapi yang akan memberikannya dijauhi kulantaran teh sarolat teh. Naudzubillah Gusti paingan sing teh ayeuna dina naon dicari keberkahan dalam rumah tangga teh sulit ya mungkin kan itu di antaranya. Sedangkan awal itu yang harus lebih baik. Bila mana awalnya baik, belum tentu akhirnya baik. Kamu awal kan geus goreng, aduh leuwih candang tuh pisang eta mah. Nah iya gitu Pak Ustaz. lah. Kalau pengantin sempat kebanyakan gitu lupa soal. Nah, itu kan berarti pengakuan itu teh jujur. Ya, berarti leuwih kene sieun dicarekan ku tukang bias daripada dicarekan ku Allah. Nah, itulah bukti bahwa kita lemah iman. Ya, itu bukti kita lemah. Maka saur Kanjeng Nabi Musa, inna ummataka kadapun umat. Umatmu adalah umat yang lemah Muhammad. Tolong tawar. Umat abdi saur Kanjeng Nabi Musa teu kiateun. Akhirna Kanjeng Nabi uih deui ka Allah. Saur Allah aya naon?
Aya satu pendapat di mana umat abdi moal kiakeun nyungkeun ya Allah supados diringankeun. Soal Allah turun 45 gitu. Nah, Kanjeng Nabi turun deui. Pernah deui sareng Kanjeng Nabi Musa. Sareng Kanjeng Nabi Musa sabaraha? Terus diturunkeun sabaraha? 45. Balik deui moal kuateun. 45, 40, 35, 30, 25, 20, 15, 10, 5. Setelah 5 saur Kanjeng Nabi Musa Muhammad balik deui moal kuateun. Cuma Kanjeng Nabi nyebatkeun abi isin. Abi isin. Maka yang bisa mempertahankan kita sholat itu kita harus punya rasa malu. Cuma malu usahanya malu ke Allah. Ngan bingung lamun ku Allah itu malu, nah iya nu bingung gitunya. Atau berarti minimal malu ke mertua gitu. Ya. Aduh, untuk sholat aing era kumitoha euy. Efeknya jeung usah urang, udah urang mitona kita sholat. Asa paingan atau gitu. Ya. Izin misalkan malu oleh suami, kalau ibu, kalau bapak menikah sama saja malu oleh istri, atau malu oleh anak, atau malu oleh orang tua, malu oleh mertua, insya Allah minimal itu sudah menjadi modal. Tapi kalau rasa malu wae parantos teu aya, itu yang kedua. Nah, maka dina Al-Janji aya geuningan bu. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadhu'. Nah, itu kan anu terakhir. Wa kana yang kabuktosan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam syadidal haya, orang yang sangat mempunyai rasa malu. Ya, maka keningan lamun jalmi mah patokanana tidinya kahiji lamun ceuk bahasa urang kan malu teh berarti kan aya eraan, aya ngerakeun, aya teu boga kaeraan gitu gini kan. Nya aya anu ngerakeun teu apal kondisi, teu apal situasi jeung kondisi. Nya ngerakeun eta mah pedah wanter. Mungkinnya ngaos Quran di gedung acara pernikahan penana. Oh mangga. Dengan pedenya pada ngerakeun. Kumaha di kantos jeung kuring menghadiri satu pernikahan alhamdulillah ya Allah. Ieu teh kuro naon? Minimal bener we bacaanana itu. Keun bae ai sora mah geus goreng kita tadina gitu. Kan tapi minimal kan bila mana lafaz dibacanya betul, syakalnya betul, tajwidnya betul. Ya, misalkan dia lah Bismillahirrahmanirrahim. Itu kan betul pokoknya. Panjang pondokna lah. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwaja. Anu penting nama laras cepari pawasna najan suarana najan laguna henteu pas tapi lamun bacaan laras insyaallah ieu mah Gusti ngagu jiga lagu manuk dadali ieu mah pokona mah teu pantes cing atuh tong ngahadirkeun nu kieu ningerakeun itu ngerakeun ngerakeun aya oge istilah teh mah eraan mau maju deh itu. Ibu, mangga ngaos cekap. Di tita ngaos cekap. Ceuk imamna teh ibu saneh cekap ngaos muhun cekap. Bari gusat ge sote ka tukang. Ada wisan deui. Baji atuh mangga baji. Biar cekap. Gusti mun kabeh cukup rek cah ngajina. Itu biasanya lah ditawaran nggak usah Al-Janji itu kebiasaan. Terus simkuring kan gimana sur? Ya.
Maka simkuring ngayakeun satu pelatihan khusus di Atakwa apa di Masjid Simkuring mau khusus ibu-ibu latih ayeuna teh. Bu, mangga berubah Bu dina tadina cekap jadi mangga ayeuna. Karena geus dilatih sina rada pendek saeutik gitu lah nya. Tuh rata-rata Bu cekap Gusti itu cekap ieu cekap. Berarti mah nya rek cekip kabeh. Tuh, ayeuna teh palebah beres we. Terus dibagi besek. Ayo abi mana? Iya, kabeh kana nyakeun. Nu abi mana? Ya, bahkan nu di juru ngacu. Saya nu teu acan abi. Nu di juru, palebah tadi mah maca. Cekap. Kudu nama palebah besek, cekap. Nah, itu daya. Jadi istilahnya mah aduh ieu mah isina. Maka ada kalanya pada saat kita membaca Quran sendiri itu merasa benar, tapi kalau tidak dimunakosa teu pernah maca di payeuneun di Bandungan kuno sanes itu salah ya, itu salah. Maka upami teh pangawasanna misalkan sok ibu mangga saha 2 ayat ya ngaos kan ibu punten eta lepat. Nah, laraskeun kan gitu. Akhirna teh ibu nu diruskeun abdi mah teuing ku si ibu eta mah da. Jiga nu geuleuh abdi teh abdi mah disalah-salahkeun, majarkeun teh disalah-salahkeun. Geus buku teh tadi ge loba nu salahna gitu teh. Eta mah meh karana pisan. Ya, kalaresan. Kalaresan pangawasan simkuring sadayana kitu. Nah, nu di Atakwa, di Al-Muttaqin, Al-Waqaf, Teras Al-Hidayah, nu Al-Ilas kan simkuring saminggu itu 18 lah panginten. Ayeuna nu masih jalan, aku masih menuju Covid loh ini namanya. Asa dipiwar sampun maca. Ya, terkadang kan kieu geuningan ibu-ibu mah. Mun batur maca, aya nu salah sok nyalahkeun kan? Ya. Kurang panjang, kalau manehna salah we salah. Kenapa? Karena faktor kepedean tadi. Jadi alangkah lebih baik bila mana misalkan rasa tadi isinan eraan itu mending buat. Bu mangga ngawas. Mohon. Gitu maca ternyata salah. Ibu meni salah, apa nanti mah diajar. Itu namanya sena. Ya. Misalkan nyapan ibu masalah kabeh nyawan benita naon esena begitu intinya ngaleos misalkan ibu mereka ada bongana geus buka tapi mantu bisa lah nya kebaca ieu mah anu eran kitu nu mimpina tuh dari mah punten eta kirang dipajangan sakendi 1 kali 2 kali 3 kali agar salah angkel nya kan faktorna rasa istilah teh mah geumpeur makin naik nya dibenerkeun mah bener-bener geus 3 kali antep mata kan kaluar DPD nya abi mah tadi meni alus ngomong nah gitu padahal minggu hareunangan salah pede jadi minimal itu istilahnya mah aya kebanggaan tatkala kita bisa membaca di hadapan orang lain dan orang tidak menyalahkan maka isinan kieu lamun isinan wae naudzubillah moal malaikat majengan sampai iraha bae ngan ulah komo itu boga kaera namanya ieu teh boga kaera deh pokoknya tah jadi bentang kawis ngerakeun nya ngerakeun eraan teu boga ka era ai Kangjeng Nabi mah gaduh rasa ka isin tanggung jawab akhirnya. Setiap orang yang mempunyai rasa malu itu akan tanggung jawab. Urang disuruh Allah ngalaksanakeun salat. Urang nyebatkeun tapi daerah ini nikmat Allah teh segede loba kan gitu ya. Nikmat dari Allah yang begitu banyak yang telah kita terima, masa kita tidak bisa mengembalikan kepadanya dengan melakukan kewajiban sholat yang 5 waktu. Rasa isina ieu jasa Kangjeng Nabi Musa. Maka Kangjeng Nabi Musa menuju dikepung setelah Kangjeng Nabi Musa membunuh orang Kipti.
Nah, kan sejarahna teh Kanjeng Nabi Musa sampai kan di naon istilah teh mah indas sajarati Musa sampai ka Madian itu kan sejarahna kieu. Kanjeng Nabi Musa nuju santai dongkap jalmi orang Mesir minta tulung. Musa tulungan abdi naon abdi keur di naon istilah teh mah keur disiksa ku orang Kipti. Nah gara-gara naon teu acan nyarios orang Kiptina dongkap diteungel Kanjeng Nabi Musa padahal teu acan janten Nabi. Begitu diteungel meninggal. Nabi Musa masih dalam istilah teh mah asuhan Firaun pada saat itu. Karena meninggal ngagepeg Nabi Musa. Firaun bermusyawarah hukuman apa yang harus diberikan kepada mereka yang telah melakukan pembunuhan. Musyawarah sadayana yang membunuh harus dibunuh. Nabi Musa aya ngawartosan Musa bermusyawarah hasilna tah kieu buru-buru ini. Nabi Musa kabur berjalan akhirnya dongkap ke satu tempat aya muncul aya nama pintu gerbang selamat datang itu kan sok aya di urang geuningan. Nah begitu Nabi Musa masuk katingali Madian. Jadi Nabi Musa itu berjalan kaki selama 8 hari 8 malam tanpa makan sampailah ke negeri Madian. Negeri Madian itu anu istilah teh mah nabi itu Nabi Syuaib alaihi salam. Ya, begitu ningali Madian ngadoa, ya Allah, berilah aku petunjuk di daerah yang akan aku tinggali ini. Karena dia akan terang. Akhirnya begitu masuk nyarane dina tatangkalan. Tahu nyebatkeun tanggal saringin da moal aya. Pasti tanggal hormat gitu kan. Nyarane tah nuju nyarane dina eta tatangkalan ningali rombongan jalmi anu keur masihan minum hewan ternak. Hewan ternak sadayana. Nabi Musa santai da teu terang ke anu kenal deui. Begitu ningali kapal liwat aya 2 istri. Nah, ieu istri cicing wae. Ditinggali laras aya hewan di sami hewan ternak. Sur Kanjeng Nabi Musa. Nah, atuh neng kitu teresna itu. Abdi teu wantun. Lantaran sama maget mah cunikna. Ya, jadi alim biasa ngantosan rengse. Upami ngantosan rengse mah duka iraha rengsena atuh neh. Nya tadi mah teu wantun. Saur Nabi Musa biasa teu akan. Nya dicanak si hewanna teh si mah ngantosan. Dicanak hewanna dilebet ka dinya nginum sadayana, beres nginum sadayana eta hewan diwikeun deui mangane. Sok uwi. Akhirna eta 2 istri teh uwi. Nah begitu uwi ka bumina ditaros ku ramatna. Nah awe yakin geus balik. Kan biasa lagi hampir ka sareutnakeun. Kalasan tadi mah yang ngabantosan. Ngabantosan naon mun ieu hewan ieu teh kieu. Saha duka da ganteng di Cicadas. Atuh kan bae saeutik atuh bodoh. Pemerihan abdi mah ku batur teh dipuji. Atunya muji-muji sorang. Nah, jadi aya hiji pamengget. Saha abdi teu kenal. Nya, abdi teu kenal, tapi dapat gagah. Atuh canakan ieu. Tos diburuhan. Buru ti mah abdi teh nyanakna naon nya sok sanakan ge ka ieu. Diangkir saur apa ka bumi. Nah, aya naon? Apa bade masihan buru kumargi tadi tos ngapantos jauh Nabi Musa henteu da ieu mah tos kebiasaan pun bapa nya dicanak kuwi sareng Bu. Begitu dicanak kuwi tah ieu bapak pamengget anu tadi ngabantosan teh langsung sreg tos we kieu buruna sok ieu 2 istri saha nu rek ditika nya ditika salah sahijina maka abdi keur niangan nu kitu ngan leuweung nu ngina tapi ka ayeuna kami ya gitu ame teh serius deui atuh ya itu abdi ngabantusan ini sugan we nya minimal atuh aya incuna gitu efek teh cek sinina teh teteh tadi mah dibantuan kusaha ku Ustaz Agus. Oh gitu mah nya minimal mah jadi hayang. Jadi hayang kalakan inina. Jadi teu kabeneran mending gareng teu we ayeuna.
Nah, itulah sejarahnya. Nah, Kanjeng Nabi Musa nyarane dina itu tangkalan. Nah, tangkal itu disebutnya syajarati Musa. Maka dihubungkeun mah Kanjeng Nabi berjalan salat dina indah syajarati Musa teh di Baitul Muqaddas. Begitu salat di dinya ternyata dihubungkeun mah Kanjeng Nabi pulang di Allah Subhanahu wa taala menerima kewajiban untuk melaksanakan sholat 5 waktu anu tadina 50 ternyata berhubungan dengan Nabi Musa. Nah, akhirnya saur Kanjeng Nabi isi. Tapi Muhammad umat anjeun teu kuat. Tidak kumaha. Tapi memang karaos bu bikaya. 5 waktu bukan sembarangan istilah tema waktu. Walaupun memang tidak memakan waktu yang banyak, ya, tapi datang tahu ini malas kurang kumaha. Ya, malas, area, terus dikobok ke beri awak. Boleh, mama, can sholat ya aku pak. Ya, itu mama tinggal ke jam 2 panjang, kayak asal jam 3. Ini hampura pak, mama tidak kerja dari awak. Lain ke bapak, ke Allah yang hampura pak gitu. Harorean, komo di pasien seperti tadi, kerbinga, kenikah, pohon. Dibere wajah dari ku sautik cingkan komo urun akhirna teh bu ieu salat teh beurah lamun teu karna Allah mah paksa ya. Lamun teu karna eta padahal ieu kaberkahan ka cida utamina. Maka begitu Kanjeng Nabi Musa menyarankan Nabi menerima akhirnya jatuhlah kepada kita salat yang 5 waktu. Nah ieu pun sejarah kadinya. Urang cenah istilahnya satu gambaran tadi. Nabi Musa memberikan saran ke Kanjeng Nabi supaya diminta turun dari 50 akhirnya turunnya di 5. Berarti Nabi Musa memberikan saran Kanjeng Nabi tidak egois. Nah urang kena gitu. Tatkala ada orang yang memberi saran, mungkin karena dari pengalamannya, mungkin karena dari pengetahuannya, walaupun di bawah levelnya. Kanjeng Nabi jeung Kanjeng Nabi Musa levelna tinggi Kanjeng Nabi. Kenapa? Tinggal tina gelar. Nabi Musa alaihi salam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kan gelarna ge benten. Nabi Musa cuma salam. Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam kayak gelar tambahan. Anggaplah lamun sakola. Ini cuma S1. Ya S2. Ya. S1 memberikan saran. Ya, karena Kanjeng Nabi salam unggul kan anggap S1. Nah, Nabi Musa anggap S1. Kanjeng Nabi itu S2. Karena gelarna sallallahu alaihi wasallam itu salat jeung salam gelarna teh. Anggap S2. S1 memberikan saran kepada S2. Tapi S2 itu sombong. Kanjeng Nabi menerima. Insya Allah orang nyungkeun diturunkeun. Nah berarti urang ulah sok ningali jalmi pedah sahanapeun pendidikan, pedah sahanapeun keadaan tingkat ekonomi, pedah sahanapeun misalkeun usiana entong. Karena yang namanya ilmu tidak mustahil keluar dari orang yang seperti tadi. Ya. Tidak mustahil. Coba lamun Kanjeng Nabi egois. Cek Kanjeng Nabi Musa kumaha uing. Ya. Cek saya istilahnya mah cek saya nerima yang geus nerima saya mah. Teu kudu ikut campur dirinya. Nu bakal ripuh saha? Urang. Kita semua akan repot. Kenapa akan repot? 5 waktu geus repot. Komo 50 waktu berarti per 25 menit kurang kena sholat. Ya kan 1 hari 1 malam itu 24 jam. Lamun per setengah jam berarti 48. Mun per setengah jam teh 48 menit. Karek istilahna naon? Karek 48 waktu. Lamun setengah jam anggaplah 25 menit. 20 eureun 5 menit sholat. 20 eureun deui 5 menit sholat. Berarti per 20 menit sholat deui.
20 menit sholat deui yakin eureun kabeh ka sholat. Cacak dibari 5 wae ge loba kene nu eureun. Komo lamun teh mah dipasihan sampai ka hitungan seperti tadi. Nah, berarti dari sejarah itu maka dina Al-Qur'an aya istilah teh mah kita harus mengambil takbir dari sejarah para rasul untuk kehidupan. Tikal amsal nadribu halinnas. Contoh itu semuanya untuk kita. Jadi bukan cuma contoh sebatas labdiah, tapi ada contoh anu tersirat tadi. Ya. Tersiratnya baginda Rasul tidak egois, menerima saran walaupun dari orang yang tingkatnya di bawah. Ya. Di bawah kan kemuliaan di bawah. Kenapa? Karena baginda Rasul orang yang paling mulia, tapi beliau menerima. Ternyata akibat dari Kanjeng Nabi menerima saran Kanjeng Nabi Musa, kita yang akan mendapatkan akibatnya baik. Cobalah Nabi egois teh, urang membakar ibu. Nah berarti sama kita juga. Bila mana ibu misalkan aya nu masihan saran tah cicing di dinya mah ilmu di mana? Nu bakal jadi korban saha di bawah ibu. Ya. Mungkin anak, kalau permasalahan untuk anak, aya nu berarti mungkin anak dan cucu bunuh bakal jadi korban. Kalau pemimpin akan menjadi korban, berarti warga masyarakat. Karena egois tadi. Abdi wae kieu. Tatkala aya misalkan satu permasalahan udah namanya lagi manusia, yang namanya manusia hidup pasti banyak permasalahan. Anu falling in love, aduh. Ya, anu falling in love bukan sing kuring teh tidak mengenal waktu. Cekasarna mah setiap dinten sing kuring menerima keluh kesah itu ya lumayan lah. Ya. Maka nomor WA sing kuring di tahun 88 ke diganti nepi ka ayeuna da karunya. Ya, lamun digentos ke batur helm lieur deui neangan nomorna. Ieu di tahun 88 abi teu gentos-gentos nomor anger we eta. Istilah teh mah. Jadi ayeuna teh seueur nu ararapa. Sakali waktu dileungitkeun ge samperin. Naraoskeun. Samperin teh itu kan banyak paling love. Padahal abi sorangna boga masalah. Itu kan, yang namanya manusia tidak mungkin tidak punya masalah. Begitu ayah masalah orang kasah, itu kan, cing orang ngobrol. Ternyata jalan keluar datangnya dari orang yang tidak disangka. Begitu misalnya saya boleh ngobrol, masalah naon gitu, singkat lagi, apal abdi kapungkur abdi ngalaman, abdi makin. Oh gitu. Siap. Istilah teh mah lamun ceuk bahasa orang Cicadas mah thank you. Nuhun, ternyata dijalankeun laras. Tuh, coba lamun Nabi oge sarita. Ya. Bakal repot. Istilah teh mah. Tapi karena oke lah, masalah diterima. Tak ayeuna teh berarti betul kita jangan bersifat egois melihat orang dari istilah teh mah strata pendidikan, dari ekonomi, dari usia ento, khudil ilma walau man fil bahaim. Ambillah ilmu walaupun datangnya dari hewan. Ya. Walaupun datang dari hewan. Kenapa? Karena kita modal dasarnya saja kita tidak tahu apa-apa. Karena disebutkan wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an wa ja'ala lakumus sam'a wal absar wal afida la'allakum tashkurun. Allah mengeluarkan kamu sekalian dari rahim ibumu, tidak mengetahui, tidak tahu, tidak punya apa-apa. Allah memberikan modal 3. Pertama, absor, samun, pendengaran. Kedua, absor, penglihatan. Ketiga, afidah, perasaan. Manfaatkan betilu ieu. Kita harus mau mendengar, kita harus mau melihat, kita harus mau merasa. Ya. Kenapa misalkan rasa juga harus dipermainkan? Ya iya, rasa oke kena dimainkan. Dakan sedasiana mah teu boga perasaan doh kan gitu ningan. Maka orang tatkala betul kedengarannya seperti itu, kelihatannya seperti itu, kalau kita sampaikan perasaannya seperti apa. Maka ti dieu ye Kanjeng Nabi munafi sarana ti istilah teh mah ti Kanjeng Nabi Musa. Berarti itu istilah teh mah sejarah yang tersirat bukan tersurat kan.
Ya, tersurat apa seperti tadi Kangjeng Nabi memberikan nampi di Allah, lusa Kangjeng Nabi lusa Kangjeng Nabi dari pasihan istilah tema tawaran, teras diturunkan, tapi yang tersiratnya itu diantaranya. Ya, kita harus menerima. Nah, oke, kalau buat dina tadi sejarah tadi, berarti Kangjeng Nabi menerima dengan apa? Dengan rasa malu. Maka orang oke sami. Bila mana orang misalkan yang mempertahankan sholat anu ngajantankeun pokok karena awaluma ayyuhasibuhum Allah yaumil qiyamati as-shalah. Yang paling pertama yang akan dihisab di hadapan Allah Subhanahu wa taala itu adalah salat. Salat itu bagaikan nomor 1. Ya, yang lain itu nol. Uang kajian. Tidak ada nilai. Ya, tidak ada nilai. Tapi begitu ada angka 1 tambah 01. Walaupun nolnya di belakang 0,1 tetap ada nilai. Komo deui lamun 10 ya, kan captun. 02 cepeng, 03 ceng, 04 ceban, 05 cepeceng, 06 cetiau. Karena orang teuing. Tuh, ayeuna teh karena ada angka bu ada nilai sadayana. Teu aya angka, teu aya nilai makana jadi ibu rajin saum. Bos sunat atanapi wajib gomadaya istilah mah. Ibu sok kaluarkeun zakat atanapi sodako. Ibu ibadah yang dilakukan tapi tatkala salatnya tidak ada. Gugur semua pekerjaan. Maka ya istilahna Isra Mi'raj perjalanan baginda Rasul tinggawitan istilah Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa di ujungan kulapadna linuriyahu min ayatina, aku ingin memperlihatkan kekuasaanku, kemampuanku sama Allah Subhanahu wa taala. Berarti sadayana ge tetap yang memberikan kekuasaan itu Allah. Maka tatkala kita misalkan tidak mampu apa-apa, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja, barang siapa yang takwa kepada Allah, Allah yang akan memberikan jalan keluar. Itu mungkin para sebagai sadaya anu biasa kauningankeun walaupun kadang teu tamat bios amin monang deui. Insyaallah punya semoga bulan Rajab anu istilah tema ayeuna kantun sababaraha dinten deui lah istilah tema tinggal hitungan harinya. Saya kena bulan Rajab, lebat kana bulan Sya'ban, beres bulan Sya'ban, lebat kana bulan Ramadan. Namun di bawah mampunya di Cicadas mah masih kene geuningan kopina rame kene. Akhirna teh bingung. Tarawih di duka kumaha deui wae, walaupun sudah ada izin dari Kapolsek kemarin saya ngobrol-ngobrol jeung Pak Kapolsek itu silakan saja kenapa selama bisa menjaga ya yang disebut dengan protokol kesehatan. Saya bisa menjaga itu silakan, tapi tolong juga jangan sampai rame. Ya rame istilah ketong speaker gitu kan. Cekape di lebet tunggul, jangan sampai mengundang sedang jamin ya ayeuna biasa bu aya dinten kahiji mah geuningan. Ya, nepi ka inden geuningan saya ada disimpen. Jadi sedeka bagian inden kan eta teh ari geus 10 kan itu mah biasa we geuningan. Digeruan ge rarese nya komo entosan mah. Namun minimal urang sadayana panginten nyungkeun ka Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan urang sadayana dihindarkeun, ditebikeun, dijaga, diraksa ku Allah Subhanahu wa taala dina wabah anu masih kene menyebar, bahkan wabah nu ayeuna istilah tema yang lebih parah yaitu yang disebut dengan Covid-nya masih sama dengan Covid-19, istilah tema virusnya sama corona cuma datangnya bukan dari China ya, tapi nu ayeuna mah dari England. Ya di Inggris kan ayeuna nama Gusti nu agung udah batuna sudah Beckham pada dia teh kata-katanya. Maka mudah-mudahan sadaya urang sadayana dihindarkan ka Allah Subhanahu wa taala. Maka urang sami-sami nyungkeun ka Allah Subhanahu wa taala munajat ka Allah, mudah-mudahan naon anu dicita-citakeun urang sadaya aya dina ijabah Allah Subhanahu wa taala. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafiina sayyidina Muhammad wa barik wa sallim wa radhiyallahu tabaraka wa taala
ala sahbi Rasulillah ajmain. Amin ya Allah ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'ma yukafi mansidan. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa alimi sultani. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad alladzi malataqabahu min jalali wa innahu min jamali. Fasbaha parya masura mu'ayyadan mansura wa ali wasbihi wa sallim taslima. Walhamdulillahi ala dzalik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa kaffir 'anna sayyi'atina wa tawaffana mal abrar. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'bana wa balligh Ramadana waghfir lana dunubana. Allahumma inna na'udzubika min jahdil bala wa darki siqa wa su'il qada wa samatatil a'da. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa alaikal masir. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Barakatuh subhanaka rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hatur punten kasadayana bila icaraosan kieu kuring anu kirang sae dikenalkeun anu kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.